Alhamdulillahilladzi nahmadu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awalin wa fil akhirin wa fil mala'il a'la ila yaumiddin. Ayuhal hadirun rahimakumullah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa la tajidannahum ahrasan nas ala hayat wa minal ladzina asyraku yawaddu ahadukum law yu'ammaru alfasannah wa ma huwa bimuzahzih minal azabi ay yu'ammar wallahu basirum bima ya'malun. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah, sumangga urang silih wasiatan mobil khusus khatib sejak umaja kasadayana. Mangga urang sami-sami ningkatkeun keimanan, katakwaan anu utama ka Allah Subhanahu wa taala. Margi teu aya deui jalan kasalamatan anu hakiki angin katakwaan. Mudah-mudahan urang kagolongkeun jalmi anu setiap waktos tambih-tambih katakwaan. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sidang Jumat rahimakumullah, inti kahirupan urang di dunia ieu nyaeta ngeunaan meyakeun umur urang di mana kumaha. Jadi inti hurup urang ti kawit urang lahir gikeun ka wangkit ayeuna, intina urang meyakeun umur urang, jatah hirup urang di dunia ieu. Patarosanana sederhana, rek dibeakeun di mana, rek dibeakeun keur kumaha, rek dipake naon, rek dipake taat, rek dipake maksiat. Rek dipake heureuy, rek dipake di jalan Allah, rek dipake di jalan nafsu anu ditutur-tutur wae ku setan. Mangga ieu patarosan urang lenyepan ku urang sadayana. Sajauh ieu urang geus ngagunakeun umur urang nepikeun ka mana, dianggo dina naon. Margi ieu pisan patarosan anu engke bakal ditaroskeun nalika jalma dikumpulkeun di padang mahsyar sakumaha dawuh Kangjeng Rasul. La tazulu qadama abdin yaumal qiyamah hatta yus'alu an umrihi fima afnah wa an ilmihi fima fa'al wa an malihi min aina iktasabah wa fima anfaqa wa an jismihi fima ablah. Rawahu Tirmidzi. Moal pernah lempang maju ngalengkah dua suku jalma di poe kiamat sehingga ditaroskeun kamanehanana tina 4 perkara. Anu pangheulana ditanyakeun teh umurna fima afnah, umurna dibeakeun dina naon. Anu kadua ilmuna digunakeun henteu, diamalkeun henteu. Anu katilu ngeunaan hartana dicokot di mana jeung dipake naon. Anu kaopat nyaeta awakna, ragana dibeakeun dina naon. Ngolotan dina naon nepikeun karuksakna eta awak. Mangga urang noong akhirat di dunia ieu ku cara urang melakeun kana 4 patarosan tadi dina diri urang. Jalan mun aya 2, mun teu jalan Allah, jalan setan. Mun teu jalan Allah, jalan hawa nafsu. Matak tugas urang sadayana ngondisikeun setiap lengkah anu aya dina kahirupan urang sadayana aya dina jalan Allah. Terlepas tina eta teh urusan dunia atawa urusan akhirat. Sabab urusan dunia ge pagawean dunia bisa jadi amalan anu nilaina ibadah ku hadena niat, ku dibarengan ku tafakur, dibarengan ku tawaduan. Numawi kitu sing sae hade niat ka Allah Subhanahu wa taala bahkan sanajan dina urusan dunia. Dina urusan amal-amalan dunia seperti urang bade kulem, seperti urang bade ngalaksanakeun pakasaban atanapi hal anu sanes-sanesna. Jauhan pamaksiatan di jeroana, benerkeun niatna karena Allah, bari barengan ku katawaduan, ku rasa diri butuh ka Allah Subhanahu wa taala.
tinggalkeun kamaksiatan dina eta padamelan dina eta urusan, maka insyaallah lengkah-lengkah urang bakal aya di jalan Allah. Maka mudah-mudahan umur urang teh beak atanapi seep aya dina jalan Allah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oge tina ieu dauhan urang teh uninga yen nu namina umur teh ibarat sapertikeun modal. Ari modal dipasihkeun ku Allah sangkan meunang kauntungan. Naon kauntungan tina modal eta? Keur urang teu aya sanes amal soleh. Nu mawi kedah saimbang. Beakna umur urang sareng bebeunangan urang amal soleh kedah langkung seueur amal soleh tibatan umur anu ku urang ditampi sebagai kanikmatan ti Allah. Para jamaah rahimakumullah, mudah-mudahan urang kalebetkeun jalmi-jalmi anu tiasa nyukuran kana nikmat umur ieu kalayan tambah-tambah amal soleh. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ulah sapertikeun golongan jelma-jelma Yahudi, Nasrani jeung musyrikin anu disindir ku Allah Subhanahu wa taala. Dina surat Al-Baqarah ayat 80 genep. Yen Muhammad anjeun bakal mendakan jalma-jalma anu kadademes kana kahirupan dunia anu ngarepkeun hayang dibere umur 1000 tahun di dunia ieu, padahal umur panjang eta teh moal tiba-tiba ngajauhkeun tina siksa Allah Subhanahu wa taala, moal nyalametkeun jeung cantang tu jadi kahadean. Nu mawi kitu pondok sareng panjangna umur eta urusan Allah, da tugas urang mah ngamanfaatkeun jeung ngabeakeun eta umur dina jalan Allah, dina jalan anu dipikaridok ku mantenna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil adim wa nafa'ana wa iyyakum bima fi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul alim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahilladzi hamdan katsiran kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul insi wal bashar. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi mata salat ainu binadrati wa udunum bi khabar. Amma ba'd, ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa barik. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya wahibal atiyat. Allahumma anfa'ana al bala'a wal waba wal afati wal fitani ma la yakshifu ghairuh wal mihana wa su'al fitnati ma dhahara minha wa ma batan min biladina hada khassah wa an sairil buldanil muslimina ammah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Wa la dzikrullahi akbar. Astaghfirullaha li wa lakum innahu